Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra dangu, tepang dangu deui sareng Mang Barna. Daramang sadayana, mugia mitra aya dina ginanjar kawilujengan. Sararehat utamina mitra dangu anu satia salawasna ngadangukeun acara dongeng Sunda minangka mulangkeun katineung kana carita-carita Sunda anu kantos ku mitra dangu kapungkur ngadangukeun kitu nya. Mitra, urang teraskeun deui wae hancagara panu katunda tina carios anak siluman karangan Ki Leuksa. Mangga nyangakeun kaparayun sadayana. Mitra kaum dangu, hanca nu katuna waktos dinten kamari deh, upami telepat mah parantos dugi kalbah dia yehnya. Kocap dina hiji mangsa kira-kira heuleut tilu bulan tisaprak Sinta kalengitan anakna. Batur Usi nu ngaran Sarwat beuteungna beuki gede geus deukeut kana bulan halaeun. Usi mineng urin ka imana, mineng ngobrol, sagala dicaritakeun malamun pareng boga rejeki, Usi sok ngirim ka Sarwat. Harita ge kitu Usi datang ka imah Sarwat, mawa cau ambon sasikat, ngahiji milih seuhangna. Uguwe Sarwat ge bungaheun lantaran asa boga sobat anu satia. Nuhun Usi, manis sagala dibawa ari ka dieu teh. Ih, lumayan ya atuh Wat. Hayang kadaharku sobat jeung deui kuring mah di imah. Nu ngeulis teu boga dulur nu mata kacida bungahna. Wawat rek boga anak teh. Sugane kuring bisa milu ngasuh. Heueuh, duakeun sing lungsur langsar nya. Ulah aya barebedanana da ieu teh geus bulan halaeun, boa isuk pageto ge brol. Ceuk Sarwat bari ngusapan beuteungna. Ka mana akangna Wat? Ah, tarareureuh digawe unggal poe ge dahayang boga bekal keur ngabagiakeun si Utun Inji. Kabeneran boga salaki teh getol, daekan teu tampikan kana gawe naon bae oge daek. Malah beki suhud, beki getol tisapra kuring kakandungan. Ah, nuhun kuring milu bungah, da memang kitu kuduna atuh bapana nu tanggung jawab. Aeh, hayang awewe atawa hayang lalaki budak teh Wat? Ah, kuring mah moal loba nawar sok aya kasebutna. Kumabehna we awewe atoh lalaki bunga sarua ka anak ieu. Jeungna deui kuring mah rek nurut kana papatah patua. Boga anak teh moal rek loba-loba dua we ngarah ka urus, ka piara jeung ka didik. Ceuk Sarwat nu memangna sok handem wae di papatahan ku tua kampung supaya baudak ngora anu kaasup pasangan subur sing iatna sing asak ngararancang dina nyorang rumah tangga kulawarga berencana ulah di luli-luli. Satuju pisan Wat, danya kuring gek itu mun boga anak teh moal rek loba-loba. Tapi Wat, kuring mah mun nyikalan teh hayang awewe. Ah, kuring mah kumaha jaolna we atuh Usi? Mitra, gunem caturna Usi jeung Sarwat geus teu asa jeung jiga. Dalit pisan nyobatna teh Usi bungah Sarwat atau sok aya anu maturan ngobrol ari beurang. Da salaki jeung kolotna mah digalawe wae. Ari Usi da tara digetrik-getrik ku kolotna diantep rek digawe. Heuh, genteu kajeun. Teu karasa waktu terus nyerelek parun poe geus tunggang gunung. Usi inget kana balik atuh gewat amitan ka Sarwat. Usi balik jebul salaki Sarwat datang. Usi mikir
datang ka imah teh terus ngahuleng. Malah ceger entes nangis aya deui cokotin teh yeuh tapi kumaha carana yeuh supaya ulah sarua jeung nu ti heula bisi matak curiga bisi matak cilaka tapi ah babari badami jeung si ireng kitu cek hate usi. Tuluy ka cai rek mani teu poho bari mawa ember balikna diisi cai keur ngeusian gentong. Reup sareupna usi geus ngaringgeb maneh di kamar. Janela ditutupkeun, lampu tempel dihurungkeun. Inung bapana dariuk di tengah imah ngaobrol sagala dicaritakeun. Ari usi rep sidakep sinuku tunggal, terus hatena sasamat ka si kala ireng. Nitah datang rek aya badamikeuneun, dabongan bareto janjina kitu mun aya kasusah kudu nyalukan. Kocap si kala ireng harita teh keur ulin di patamanan diasuh ku para emban. Barang keur leumpangan sisi balong, jelengeng celina katorekan regeureun terus ngahuleng. Kunaon Raden? Cek emban anu ngasuhna. Ceuli kami katorekan ieu maning ngajelengeng. Ke. Aya naonnya? Cek kala ireng bari kerung terus dengdek masang pangdenge. Hiung aya sora halimpu tapi asa ditomplokeun kana ceuli. Kala ireng seuri. Aya nu nyalukan ka kami Biman. Jig bibi mah geura balik ka kaputren. Bejakeun ka ibu kami mah rek liar kitu. Aya nu nyalukan. Sumangga Raden. Cedok nyembah terus balik. Ari kala ireng teu buru-buru ini terus ngirimkeun jawaban ka usi make elmu ning siluman anu bisa ngomong ti kaanggangan. Kala ireng ngomong tanes gitu. Naguan geu ditapal wates, uing mah bisa datang ka imah sabab poe ieu poe naas keur uing mun bibi perlu tepung daguan ditapal wates. Kitu cek kala ireng. Geus cacap nyarita belesat ngapung tumpak angin. Sorana ngagerung handaruan. Angin puyuh di limbungan sorana sea lir hujan silantang. Kadenge parat ka pilemburan manusia. Kocap usi anu keur aya di kamar keur samedi bari nyalukan kala ireng. Jelengeng kana ceulina aya nu ngomong saucapna kala ireng tadi kadenge jentre. Renghap usi narik napas jero asa rasa seungah dina hatena sabab kudu init katapal wates. Ari nu dimaksud teh tayarian Iwati batu namprak sisi walungan Cisangai deukeut rungkun haurtea. Tapi da butuh jeung kacida pentingna. Aing kudu init ayeuna pisan. Keun bae da Abah moal naon-naon. Cek usi bari terus cengkat. Memeh turun dangdan heula saring set pageuh darek nepungan siluman. Geus tarap ti muka janela lalaunan, brai janela muka hiuk angin ka jero kamar. Lampu tempel seuneuna ka kalincesan jerut usi turun ka pipir imah, terus meuneutkeun janela lalaunan. Sina nutup deui supaya henteu kaciri ku batur. Ret ka kenca, ret ka katuhu, geus karuhan eueuh batur terus leumpang muru ka sisi walungan. Dijajapkeun ku soraga ang dipirik ku sora jangkri. Angin peuting ngahiliwir lalai badot ting kalayang, kalongge pating gayabag. Harita teh geus maju ka peuting memeh isa, jalma ge nyararing keneh. Malah nu getol mah aya keneh nu di jalan can tepi ka lembur, pasti sawah atawa kebon. Usi leumpang mapay jalan satapak, gok teh tepung jeung hiji jalma, reg eta jalma eureun. Teh kamana Neng Usi, wayah kieu ngalamprang di dieu? Ceuk eta jalma taya lian Iwati Unang, kaburitan tas nyiram kebon suuk. Sada Kang Unang. Nya, Kang, rek kamana Neng? Pegoh yang micen Kang tekiat nyeri beteng. Kade ulah sok ulin wayah kieu yeuh. Hag di urang mah loba kajadian aneh. Teu palay dianteur. Teu kedah Kang isin barina oge pila kadar ka paciringan. Mangga tuh kade sing hati-hati. Usi teu ngomong deui. Tuluy nuruskeun lalampahanan. Ari Unang rada heraneun lantaran mun nya usi rek cai da teu kudu jauh-jauh. Di balong Mbah Juha ge aya paciringan tapi Unang teu panjang mikir terus leumpang deui ka jurung ku beuteung lapar hayang buru-buru dahar.
jendeng lah anak batu rieuh. Ah. Cek rentesna unang, bari lempang rurusuhan. Kacaturkeun usi geus tepi kanu dijug-jug. Gek diuk dina batu nyang hareup ka walungan. Sora cai kadenge seah plak-plek-plok di sisi walungan. Kadenge cari cangkas jeung cicir. Digirang kadenge sora bangkong hejo. Usi taya kasieun malah mages teu sabar, hayang geragok tepung jeung kalair. Ireng, ieu bibi geus datang hiap ka dia bibi aya picaritaeun. Kitu cek Usi bari terus luak lieuk. Gurilap aya cahya lieur kilat, gerung sada angin maninga guruh di langit seah kawas rek hujan gede. Usi ngarenyag, terus tangah breh aya nu ngaburinya nyorot ka handap. Reup kaayaan leuwih poek batan tadi. Sora jangkrik jeung cari cangkas teu kadenge, sora cai walungan simpe. Usi asa katorekan ingetanana setengah sadar, setengah henteu. Brai robah jadi caang. Terus aya nu seuri sorana, mata ku kurayeut. Si horeng kalahireng geus datang. Iwing datang, Bi. Cek eta sora jeleg aya nu nangtung hareupeun Usi. Siluman hideung segede budak. Usi seuri atoh kadatangan ku kalahireng teh. Tagening datang, syukur ireng. Enon bibi. Bibi geus manghideui alaeun ngan can tepi kana waktuna lahir. Bibi aya kahayang nyokot eta budak buhung cara ti heula sabab jelema salemur guyur. Mun carana sarua jeung anu ti heula bisi curiga. Anu akhirna pagawean urang bakal katohyan. Cikumaha carana? Ceuk Usi dari anaker. Kala ireng seuri hunduna nu bodas pating borelak matana nu buncelik ngaburilak pikasieuneun. Awak panek beuteung buriti. Ari mata herang hundu bodas katenyona matak sieun. Kayang bibi kumaha? Tipu supaya ulah kaciri teuing. Tipu kumaha? Orokna cokot tapi kudu aya gantina supaya disangka paeh. Pan moal matak guyur da puguh aya bangkena. Tak aslina bawak kumaneh. Keramahan pisaratin bibi tea geus dua meureun ka lima deui. Gampang lah, gampang pisan. Ira rek dicokotna. Keun sina lahir heula. Ngaheug atuh mun geus tepi kana waktuna calukan uing nya. Nya kitu we nem geura balik bibi gerek ka imah. Seah. Sora dibarung ku sora angin cai walungan kadenge deui. Tadi caang ngebrak ayeuna ngadadak poek balik deui kana kaayaan mimiti. Usi ngarahu bet kawas anu cape malah make bijil kesang sagala. Kacaturkeun Bah Tarwi jeung Bitia. Basa tadi tingger neng ngobrol, ras inget ka Waryana nu geus lila teu aya ulin. Bah Tarwi jeung Bitia geus parat badami geus satuju duanana. Yen mun Waryana daekeun mah sina turun karanjang bae kawin ka Usi, da geuning tepi ka deungeut ieu can aya nu datang ka Usi, kawas-kawas moal aya anu daekeun. Nya Abah kuring satuju pisan geus we kitu ayeuna mah atuh. Nyajung sina ka dieu Usina, urang badamian. Nyaheug. Ceuk Bitia terus ngejengkang ka kamar Usi. Mimitina mah ngetrokan panto lalaunan bari nyalukan Usi. Sababaraha kali dicalukan tepi tapi teu aya jawaban. Bosan kaketrok jeung nyalukan pantau digedor rada tarik tapi tetep teu aya nu nemalan. Bitia hariwang geuwat lapor ka Bah Tarwi. Abah, da eueuh budak teh. Wah. Bisare meureun pan tadi aya di kamar. Pirakeun nu HST berarti berateuing. Nah, adunya cikan urang gedor sekali deui. Bah Tarwi eleh deet akhirna ngadeukeutan kana panto kamar. Keketrok bari ngagerowan anakna tapi Usi teu nemalan. Dilalila jadi panasaran terus panto dipaksa dibuka, dijejek satarikna. Brai panto muka anak breh taya sasaha. Hayangan ukur simut jeung guguling, lampu tempel weh kakalincesan. Janela muka saeutik. Astagfirullahaladzim. Kamana deui atuh budak teh? Abah teh angan si Nyai di si aya nu mawa deui keh. Inungna geus teu boga pikiran goreng.
Atuh Bah Tarwi ge gugup buru-buru kaluar, lompat ka garduh Rona. Baranggok can aya sesaha da sore kene. Rona teh biasana bada isa kumpulna. Bah Tarwi lompat deui muruk ka imah tua kampung rek menta bantuan. Di jalan amprok jeung Unang. Karek tepi ka lembur. Unang kaget. Naon Bah? Kitu teh bari neuteup ka Bah Tarwi. Temangihan anak Abah si Usi. Nah, teu wawartos ka Abahnya. Henteu teu bebeja di mana tepung? Tadi teh tepung di jalan ka Cai wawartos nama bade ka Pacilingan. Palai miceun, tapi Pacilingan diliwat da kebat ka ditu tuh ka Cisangai. Hah? Ka Cisangai? Cilaka, cilaka. Bantuan Abah jang. Hayu urang susul, bejaan batur. Mitra kaum dangu atuh najan capek keneh ge. Kapaksa Unang teh nulungan heula Bah Tarwi. Nakolkoh-kol ka garduh burusu tuluy jelema daratang raung naranyageun. Nyaku Unang dibejakeun yen Usi leungit deui. Terus pada neangan ngan teu hese nyusulna dagis puguh muru ka Cisangai. Brul ka sisi walungan batre ting barasat. Obor patinggal bur lempang rarusuh bari recok ngaromong. Nurus toh nyong budak teh nyapekeun ka kolot yeuh. Cek Bah Tarwi gegeleneng ka Usi. Ih, ulah bakal nyeuseulan ka putra buat teuing. Aya nu mawa ge. Cek tua kampung. Keur jongjon lalempang kadenge aya angin ngagerung. Koreak pating kareak, anjing babaung pating cungungu. Hiuk angin nebak kanu lempang obor parum sekaligus. Poek mongkleng mani merdong. Nuga lempang kabeh kaget. Heh, ayo naon oi, angin juri gitu. Oh, murun, ayo siluman ngaliwat oi. Tah, anjing babaung tah. Temanu sejena. Barasat-barasat batere disorot-sorotkin. Neborangan magis muntang kana leungeun batur. Bulu punukna muringkak atu nurek nyusulan Usi teh ngaraneg didinya. Da kagok ku parum obor kapaksa dihurungkeun deui. Bareng jeung kitu Usi keur lempang harita teh manehna reuwas ngadenge nu ngaromong jeung nenyo obor patinggal lebur katebak ku angin terus pareum. Usi mengkol kanu bala ngahenen heula sakeudeung. Geus kitu ngatayap lempang deui bari ngupat dina hatena. Cilaka cenah pasti Kang Unang bebeja ka Abah. Mun kanyahoan aing hese keur alesan. Leuwih hade susu lumputan. Cegeren tesna, terus maksakeun lempang dinu bala. Tisieun kacugak, tisieun kunaon-naon baka tuhayang aman. Nya akhirna, jauh ti rombongan Bah Tarwi, mengkol deui ka jalan berbet lumpat muru ka imahna. Usi teu nolih kanaon-naon. Kuriwet ka bibir imah kalacat mancat kana janela. Kop kana simut terus ngarenggol dina kasur. Bitia teu nyahoeun da keur nangtung di buruan di baturan ku tatanggana. Ribut atuh anu neangan dipapai ka sisi walungan. Obor rapang tinggal bur haseup hideung mulek ka luhur. Jog anyog ka batu namprak tapi Usi teu kasampak. Eueuh naon-naon di dinya mah. Nu neangan panasaran terus mapai ka hilir. Sawareh ka girang tapi tetep teu mangihan Usi. Nya akhirna baralik deui ka lembur. Bah Tarwi ngarasa hariwang bisi Usi kuma onam. Barang jol ka buruan ditanya ku inung Usi. Katangih Abah. Nde, teuing ka mana anak-anakan teh kabina-bina pisan. Ka kolot nyapekeun wae yeuh. Ulah alit mana Bah, keun urang pilarian deui yeuh. Cek RT. Terus badami jeung baturna bring arinit deui
neangan Usi. Bala dibagi opat unggal madab dijug-jug bisi Usi kamana bae. Tapi katengah peuting neangan tapi taya hasilna. Bah Tarwi jeung Bitia ngaruk bingung. Tua kampung Mang Asju, Mang Ocim jeung Aki Dasim ngariung di tengah imah bari ngahibur Bah Tarwi. Kumaha mimitina atuh Abah ieu teh? Cek Mang Ocim. Barabat Bah Tarwi nyaritakeun mimitina anu ngabandungan unggut-unggutan. Leuh, atuh ruksak pantu teh nyabah. Nyaruksak dan ditajong malah suku Abah ge nyeri. Keun urang benerkeun atuh. Cek Mang Ocim. Bah Tarwi atuh tuluy nyodorkeun suku katuhu. Samarukna suku anu rek dibenerkeun teh. Teu bisa menerkeun suku mah Abah. Bisa ge menerkeun engsel panto maksad deh. Cek Mang Ocim bari jung nangtung. Rek menerkeun panto kamar maksudna mah. Jadi lainek menerken suku. Bah Tarwi ngarahuh bangun haneul. Temali redi ka Mang Ocim numuru panto. Barang disurungkeun berai panto muka. Nalek-lek sabeulah da engsel narujad. Mang Ocim ka jero kamar, red kana kasur, beg hatena reuas. Terus melong radalila sidik aya anu ngarengkol. Buni dibuntel ku simut. Ari eta saha? Piraku ari guguring onaman da gede. Cekat emang Oci bari terus kaluar dari ti kamar. Hari wus-wus bebeja ka Bah Tarwi. Abah, hari itu saha? Leungeunan nunjuk ka kamar. Di kamar mah wus saha bubu oge. Itu tinggal heula. Aya nu ngaringkuk di buntel simut. Guguring meureun. Da anak Abah mah eueuh. Cek Bah Tarwi tapi bari jeung panasaran. Malah bitia mah pangheulana. Muru ka kamar. Baranggok nyawe aya nu ngaringku. Bitia buru-buru ngajewang simut ana bere sidik pisan. Usi keur sare tibra, malah mah kerek meni nyegrek. Sarerea colohok bengong Bah Tarwi gogodeg. Nu sejen ngahuleng. Tapi najan bari jeung kaget ge da atoh lantaran Usi geus aya di imah. Atuh teu burung ngarucap syukur alhamdulillah. Da sidik Usi mah salamet. Nah geuning teu kudu hese neangan. Hanya ka tadi teh rusuh muruk anu jauh. Gancang udag anu anggang si oreng mun teangan mah aya di kamar. Ceuk tua kampung sumunyiniran ka Bah Tarwi. Disangka akon-akon. Da sidik tadi mah eueuh piraku Abah make ngaruksak panto. Ari aya mah. Jeung deui saksina si Unang. Papangih cenah di jalan. Cek Bah Tarwi ngartieun kana omongan tua kampung. Leres batua abi tepung tadi teh. Ada kuring mah teu nyebut bohong ka Abah. Jeung teu nyebut bohong ka Unang. Nu sidik mah urang sarerea elhelengkah. Adi kana jauh dipaluruh ka kamar teu kapalire. padahal mah sidik keun heula sing telik. Tua kampung ngaheheh seuri. Geus ulah parare omong. Geuingkeun ayeuna mah jenisna urang tanya. Urang saksian lalakonana tas ti mana ieu teh? Cek Aki Dasim. Teu waleh milu aub nanjan geus kolot oge. Bener satuju Ki, keun urang udangkeun si Wawalok teh tah. Ngerakeun wae ka kolot teh. Bah Tarwi amek-amekan. Terus ngaguyah-guyah Usi anu kerek meni nyegrek. Lililir sakitu loba anu ngomong teh. Korejat hudang, kucap kicep, terus gigisik. Red ka Bah Tarwi, red ka nu ngaronghok di lawang kamar. Usi balaham belehem erain. Tapi Bah Tarwi kekerot amek. Usi, tas di mana sia ngerakeun ka kolot? Abah, ulah kitu ih. Sing tenang nanya teh. Bitia teu panujuan. Ayeuna mah beda ka Usi teh nyaheun. Cicing. Mau disiksa bila kada ditanya. Cek Bah Tarwi amat. Usi terburu-buru ngajawab kalah kerung bari mikir. Mikir neangan akal keurepi jawaban. Menenyokin cara lohok hayang gerang adenge jawaban ti Usi. Abah, nah ada kuring mata kemana-mana tia tadi ge aya di kamar. Sare ti sareupna keneh. Malah abdi bere tumaros ka Abah. Nah aya naon ieu tebet loba jelema.
Hai, hai. Nu bener usipan tadi ku abah teu ditempo ka kamar. Maneh teu eueuh. Malakung si Papangih jeung Unang di jalan ka cai. Pilaku maneh teu inget. Papangih jeung Kang Unang. Di mana? Har, ari Neng Usi. Pansor Neng teh bade miceun. Ku Akang bade dianteur tapi Neng alim. Cik Unang hideung nempas. Manehna nanaskeun yen tadi kung si Papangih. Hah? Terumasa abdi mah da teu kung si kamana. Dia tadi ge aya we di kamar. Usi teu eulum-eulum. Goledag ngagoler deui dina kasur. Teu malire ka nuting polohok heraneun. Geus kitu mah teu ngaromong deui Bah Tarwi kerung Unang ge heraneun. Jadi mikiran maneh ayeuna manaha manehna nu salah, teteh nyoan atawa kumaha? Banget ku teu kaharti. Gek sarerea dariuk deui. Dulur-dulur sakabeh geuning kitu tabuktina. Eta mah parak bae palikiran ku mah pamangih masing-masing. Abah sorangan bingung yang ada panana ya. Ngan Abah teu poho. Nganuhunkeun kana kasatiaan sarerea. Tapi kabela ka Abah manduan neangan bari jeung hasilna kieu ye. Ah geus teu kudu loba pikiran Darwi. Di numur urang teh pan keur meujeuna loba nu aneh. Ayeuna mah sing caringcing pageuh kancing, sing saringset pageuh iket. Ulah sarare sore-sore, ulah balangah jeung ulah cileureun. Lamun rek sare babacaan heula, ulah padudug wae. Ayeuna mah nyi Usi geus puguh salamet. Muga-muga ulah kapangih deui kareuwas nu model kieu. Ceuk Aki Dasim. Sarerea mairan sapamedegan jeung Aki Dasim. Atuh geus kitu manung tutan amitan beral marulang. Mang Ocim ge teu tulus rek ngomean engsel teh. Magarkeun teh isukan we cenah ti beurang. Beral weh marulang tinggal Bah Tarwi jeung Mitia anu ting haruleng teu puguh rasa. Usi mah jiga nu teu malire ka kolot geus seureup deui sare ti beurang. Mitra kaum dangu urang gancangkeun ieu carita mitra. Mohon. Heuleut saminggu ti harita kadenge beja yen Sarwat geus ngalahirkeun. Kasieun urang lemur teu kungsi kajadian. Kahariwang kula warga nu rek ngalahirkeun geus kaliwat. Lantaran orok teh gumelar ka alam dunya kalayan salamet lulus banglus taya kuciwana. Tina kituna munasabah mun sarerea milu bagja. Atuh juljol nu ngalongok malah aya nu babawaan nyecep basana teh aya nu ku duit aya nu ku daareun aya oge nu ku samping malah Iwat jeung Asni sobat Sarwat daratang beuteungna geus marenayang ukur sababara bulan deui bakal nurutan kawa Sarwat bakal boga anak nu mungaran kumaha ari Usi teu eleh geleng maehna ge teu tingaleun ngadenge Sarwat geus ngalahirkeun teh buru-buru datang. Bari mawa hayam hiji. Wat, kuring milu bunga geuning salametnya. Cek Usi bari siri. Song mikeun hayam hirup ka Sarwat. Nuhun Usi, nya salamet kuring teh budak sehat deui. Nuhun Usi, ieu hayam rek dipake ngahurip ku kuring keur mah butuh. Ayeuna aya nu ngirim. Cek Sarwat bari nampanan hayam, terus dibikeun ka inungna di kurungan, kuranggap di pawon. Awewe lalaki, Wat. Lalaki montok kasep ngalaka bapak na we tagening lalaki nyekalan teh bakal jadi tameng dada nu jadi indung syukur Wat kuring milu bunga nuhun Usi terus we ngarobrol ngaler ngidul malah patemalan jeung sejen da ngariung harita teh malah Iwat jeung Asni aya di dinya puguh we beki uplek ngobrol. Sanggeus sarada lila Usi amitan. Nu sejen ge nya kitu tapi di imah teh teu kaur lowong. Nyebul deui nu sejen rek nempo orok. Kitu milik Sarwati matak bunga matak bagja gumelarna anak mungaran pada mapag bada ngabageakeun. Kacaturkeun Usi. Tisaprak nenya orok Sarwat hatena teu geunah cicing. Ngageremet hayang geura nyokot tapi kumacarana jeung iraha waktuna Usi can bisa nangtukeun haanteup heula saminggu mah atawa cokot buru-buru atawa liwat ieu liwat nu ieu mah ulah dicokot najan kumaha bae oge Usi teh manusa
Najan geus kausap setan sekali waktu mah aya elingna. Rasa kamanusaan bijil, rasa karunya aya. Mana teman sedihna hate sarwat. Mun anakna dicokot ku aing makaning budakna teh kasep. Lalaki deh tapi aing ceceb ka lalaki ah, leuwih hade dicokot. Setorkeun ka si Ireng. Kitu cek hate jahat nu ngaharewos mangaruhan. Tapi ditempas ku hate nu bener jeung jujur. Ulah nyiksa anak manusia, ulah nganyarikeun hate batur. Pan eta teh sobat maneh babaturan maneh. Piraku teu karunya. Kumamun anak maneh dikitu-kitu, narek suka. Mitra Gaundang. Dua rasa nu pasalia ngagolak jeroin dada. Usi perang sabil dina hatena kayakinan jeung kapercayaan ka Utari mimiti naon kitu kasebutna teh kemana bieu teh jajaran teh mimiti ka mana jigna teh kepoho jajaran mimiti goyah tuh kapangaruhan ku rasa nu sampurna nu ngancik dina hate Usi rasa kamanusaan nu masih keneh ngancik dina dirina. Sikep Usi kitu datang nakal. Mitra kaum dangu, sikep Usi kitu datangna ka alam siluman, lain deui matak geunyleungna. Harita teh Utari jeung Burak sama keur ngariung di patengahan. Kala Ireng aya bara man ngajajar. Teu kanyahoan ujug-ujug ingeung kawas aya lini gede. Parabot pating parolo bahe. Hawa panas meninyongkab kala Ireng tikus ruk tepu pugu. Aduh ama, abdi tulungan ya. Cek kala Ireng baring usapan tarang. Para man dibuburannya nulungan. Kala Ireng pada mangku pada ngupahan. Ayah naon ya. Nah ya lini lulu bukan. Cek Raja Burak sama nu awas permana tinggal. Bisa nenyo kanu jauh. Sumuhun kakang. Aya naon ieu teh jeung asa paranas matak bayeung yang. Cek Utari bangun geungeun. Atuh Burak sama cengkat. Terus nangtung bari neuteup kanu jauh. Nyawang kanu angga ngagunakeun elmu na. Pikeun nalungti kaayaan anu jauh. Breh ku Burak sama katenyo aya hiji jalma anu keur perang jeung dirina. Burak sama ungut-ungutan. Ah, teu kudu bingung jeung susah ieu mah lain pibahayaeun ngan ukur pepeling. Supaya urang caringcing jung ayeuna mah tepungan tuang rayi nu keur meujehna. Teu panceg manahna. Saha teh ya kakang? Usi hatena keur perang. Pamadeganna geus goyang. Kapangaruhan ku sifat bawana ti kudrat. Lamun eta sifat diantep, bakal nyilakakeun ka urang. Geuwat lalempeng. Geuwat lilirkeun deui. Ulah sina maneg mayong. Mangga kakang. Mangga. Utari ngardi. Manehna buru-buru cengkat rek init nepungan adina. Tapi kala Ireng ngahalangan. Ibu, ulah angkat. Sarios ku abdi, bare disusul. Is ulah, ieu mah bagian ibu. Keun ke lamun geus leah deui.
pek baik ku hidup tepungan. Benar anak king. Ulah bibiluin lanan. Hidup moal kuat. Kala ireng tewangi baha. Ari dikitukin ku kolotna. Sabab maneh nanya hok jengarti. Baha kana kacap kolot matak cilaka jadina. Kala ireng satu hupisan. Tewani ngalawan ka kolot. Atu geus kitu mah biur. Utari ngapung tumpak angin. Ngabelesat ngajug-jug ka lemur Cikancu. Tegung silila geus anyog. Tapi teu bisa kebat ka usi. Harita teh beurang keneh. Panon poe moncorong di kulon. Utari teu wasa kaluar ti alam siluman. Sabab sok kagok ngalengkah ari beurang teh jeung bisikeuna ku apes. Utari bingung tapi teu balik heula ka nagaraana. Terus bae nyalingker ka Nusuni bari nungguan burit. Ngan pangawasa geus dibijilkeun. Tumerapna ka alam manusia. Heueung. Geuman matak sieun di eta tempat jadi tiiseun. Reup sareupna jangkrik reang disarada gaang patarik-tarik. Tongeret kadenge keneh imah-imah geus tarutup janelana. Barudak ku tadi ulin ngarampih. Lantera geus caraang di langit baranang bentang. Nya dina kaayaan kitu. Usi karek balik ti cai. Diajak dahar ku inungna tapi teu daekeun. Bejana mah can hayang cenah. Sakumaha biasa bus ka kamar. Teu yeuh digarah geureuh. Da ongkoh sakapeung mah usi teh. Sok rajin make mukena jiga rek salat. Atuh indung nagis ngarti deui. Padahal usi mah ngadon ngalamun. Sok ngajentul diuk bari mikiran pilampahin. Nyahari tage kitu. Asup ka kamar teh taya deui nu dipigawe iwati ngahuleng. Mikiran diri, mikiran pilakuin. Kumaha atuh aing teh? Naon teh anu kudu dipilampah? Pat jadi bara ringung. Kitu pokna ngomong sorangan di kamar. Bareng jeung kitu hiliwir aya angin leutik. Di kajauhan kadenge suara manuk jurig jeung korea. Sit uncuing patemalang. Nu sejen mah kareungeun harita teh. Kolot-kolot loban sisinglar, loban istighfar babacaan. Anu boga budak leutik di parangku nu sare nangkarak digigireukeun. Malah sarawat ge harita teh teu jauh ti anakna. Dikekeupan bangun anu kacida melang bisi aya itu ieu. Cager pohara Mitra hanya kal kabujeng Neng Nong cekap deui ka diheula dinten ayeuna. Insyaallah enjing tepang dangu deui. Mang barang ngaturkeun nuhun, hapunten samudaya kalepatan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cah.